Dina Prenata Tur Taun Anyar Kiwari Stasiun Bandung digegekan ku wisatawan lokal poe Kemis berang. Dinamprona kereta jadi pilihan transportasi warga lantaran dirong leuwih efisien, patali kana waktu jeung biaya, batan moda transportasi sejena. Lianti kitu dina rongan mah numpak kereta nincak usum wijih leuwih aman tur tumanina. Nyakaos kitu kayaan di stasiun Bandung sapoe satu tas Natal poe Kemis berang anu tembong gegek ku panumpang kareta. Eta panumpang teh mangrupa wisatawan lokal anu asal nati Cicalengka, Ranca Ekek, turta Padalarang. Eta wisatawan lokal teh sejang ngamangpaatkeun pre Natal turta taun anyar di Kota Bandung kawas anu dilakonan ku Elis jeung Ade anu ngadegdeg ti Cicalengka. Eta wisatawan lokal teh sejang ngadegdeg kamang pirang taman tematik di Kota Bandung. Kawas alun-alun Bandung turta Taman Balai Kota Bandung. Dian tikitu Elis katut Ade boga karep nganjang ka kadang wargana di Kota Bandung. Cek Ade lalampahan numpak kareta di rong leuwih efisien patali jeung waktu jeung biaya batan make moda transportasi sejena. Lian tikitu dina rongan mah numpak kareta nincak usum ngijih leuwih aman turta tumanina. Liburan terus sampai ke rumah neneknya ini. Begitu. Ini jadi libur Natal untuk dipakai untuk liburan di Bandung gitu ya? Iya. Tujuannya mau kemana aja nanti, Pak? Ini paling ke rumah neneknya di sini di Bandung kan. Ke tempat wisata juga? Iya, paling ke taman-tamannya. Lianti wisatawan lokal, stasiun Bandung oge digegekan ku panumpang anu boga karep ngajug-jug ka Jakarta, turta warga Kota Bandung anu sejak ngamangpaatkeun prepanjang di sababaraha wewengkon di sakuliah Jawa Tengah turta Jawa Timur. Yuana Kurniawan, Bandung TV.